Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya ini lagi di Cibunut, barudak. Pokoknya marane sing sarehat lah nu ningali video geus tong loba cincong, tong loba dongeng nama urang coang review warung legend nya. Urang ayeuna ya keur di Cibunut ya, mantap keindahan alamna ya. Tadi urang holti ditukeun tuh. Holti ditu ayeuna urang meluncur ke sana. Pokoknya malah siap gaskeun.